Pinjaman. Itu jika mabok parah itu. Parah itu maboknya. Mending boleh motor nih jai lah. Bapak bisa lu kasihin? Lu kasihin tuh? Daerah hasil Nogan. Cukanya oke nak. Semua. Di bawah semua bahan. Mana hasil Nogan? Tuh di laut. Ada ngadengnya ya hasil Nogan. Nggak mabok saha. Mana mabok sih ya? Gerak sadar seteh. Nah, banyur baik sih tuh sadar wae mah. Nah, hasil Nogan. Siap. Seumur Cik aya mah hasil Nogan teh kumaha? No gasin, no ngeri kayak dia no gasin, saya tiru penting, setengah. No gasin. Noguri mah gede. Heeh. Gede. Hasilna leutik ngendogna kumaha? Kang, ayeuna mah kieu. Motor ku ingat di bawah akan ngobrol lah jeung si mama, heuh. Oh gitunya. Ku ieu ke. Sok lah. Sok. Dijadian sana motor lo jadi. Ieu. Karena motor aing lah liar mikiran naon aya hasil. Aing nu mayar mah teh urang nu mayar mah. Lain eta. Mau bukan duit situ mah. Lain eta jalan ti mana hasil Nogan. Cik panjelaskeun. Nah, mana jadi manyang? Ya kan nu gasin nah. Kita umur-umur ka pasar ka warung can manggihan hasil ngenog. Nah. No meri, no hayam bikin no asin, lain asin enak cenah nah, kumaha eta? Iya. Nog meri mah pangset. Ieu kumaha ieu helm make helm teh kumaha ieu? Ieu mah helm. Heuh helm teh. Manya helm kitu. Anu nyangkan bagasin saha? Urang nawaran no asin erek butuh no asin teh, aya no asin bisi butuh aya di mah. Boga teh no asin. Nawaran si ieu nya Heuh di dinya butuh no asin teh. Ti iraha asin Nogan mang eueuh di baheula lagi. Aing mah lieur mikiran nu kararieu mah tadi pot kembang nepikeun ka mending Nogan ge moal jadi melak dina pot mah ayeuna asin Nogan buah hordeng. Aing bau ngaboka bau minum aing mah salah bau minum mah. Aing mah rek justru ngana ge jelema nu bawa motor aing. Anjing teh motor ka mana? Anjing. Kadinya aing. Kadinya aing.